Go. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa, patepang deui sareng simkuring tina Hoirunisa dina acara Corona News. Dinten Jumaah kaping 23 Oktober 2020. Pikeun nyegah ieu virus corona, pamarentah jeung kepolisian di Kota Bandung ngalaksanakeun penyemprotan disinfektan di sapanjang jalan protokol di Kota Bandung. Sajumlah fasilitas umum jeung jalan protokol Kota Bandung disemprot cairan disinfektan nggunakeun kendaraan water cannon Polda Jawa Barat. Tujuanna nekankeun sumebarna virus corona di Kota Bandung. Penyemprotan disinfektan dilakukeun di sapanjang jalan protokol Kota Bandung. Ti mimiti Jalan Gede Bage, Samsat, Cibaduyut, Simpang 5, dugi ka Jalan Otista Asia Afrika. Pemirsa, rupina sakitu bae widangan warta Corona News dinten ayeuna. Simkuring tina Hoirunisa. Seja amit mundur amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go.